Beuki mahabuna panyakit demam berdarah dengue atau DBD anu ngeunteupan masyarakat di Kabupaten Cianjur mampu ngaronjatkeun penghasilan warga anu ngingu lauk cupang tepi ka 100% batan sasari. Pangna kitu, lauk cupang diirong leuwih efektif lebah numpes jajentik rengit utamana Aedes aegypti. Warga nungaringu lauk cupang di Kampung Jero, Desa Maleber, Kecamatan Karangtengah, Kabupaten Cianjur, mimiti disaliar ku warga. Disaprak sabulan katompernakeun omset pedagang lauk cupang naik 100% batan sasari. Pangnak itu, lauk cupang diirong efektif keur numpes jejentik rengit, utamana Aedes aegypti, anu nepakeun penyakit demam berdarah dengue atau DBD. Samemehna warga remen meuli lauk cupang keur aup dina kontes. Tapi tisaprak mahabuna wabah demam berdarah dengue atau DBD di Cianjur, kiwari masyarakat rea anu ngahaja meuli keur numpes jejentik rengit Aedes aegypti, sarta nyinglar beuki nambahanana korban alatan demam berdarah dengue. Cek salah saurang warga anu ngingu lauk cupang Doni Gunardi, ilaharna warga anu meuli lauk cupang bakal melak eta lauk dina tempat panampungan cai, kawas bak mandi atau akuarium. Lauk cupang dirong efektif lebah numpes jajentik rengit anu nepakeun demam berdarah dengue. Hobi cupang jadi beli cupang karena memang untuk mengatasi jentik nyamuk di bahkan di tahun-tahun sekarang meningkat permintaan cupang meningkat. Samalah warga nungaringu lauk cupang bisa ngajual lauk cupang tepi ka 60 lauk sapoena. Heri Setiawan, Bandung TV.